Undayan ieu carita dongeng baheula anu pernah digarap ku para pendongeng-dongeng baheula ayeuna didaur ulang deui si kuring dina acara dongeng Sunda anu ngabantu Raja Seroo. Raja ieu dongeng digarap ku si kuring karangan Kang Jajang Codri di Kabupaten Bandung Barat. Ulah rela dengkeun dongeng ieu susuranana. Bisi aya baturan. Dongeng Raja Seroo. Wilujeng ngadang.